taring juga. Woi. Hai. Mau beli bensin jauh itu tadi ya. Kenang dana euy. Bayakan bensin kok aing mentas saya tik mah tuh sekecelak-sekecelak atuh nepi ka ditu tuh ame nepi ka tong wek meuli daeng karunya teh imbakeun bensinnya heuk heuk lah gampang ari sa kecelak mah Jos kopta. Mahi sakecelak bareng. Ah, dasar nu gelo, nu gelo. Heuh, da mah cukup atuh aya sakur diteteskeun ku curug mah. Nya euy. Pang melikeun wae aing nya. Eh, hade atuh Bang Meli wae lah. Ka daguan sakedeung ka Bang Meli, urang dianterkeun ka dieu. Oh ya, Bang Meli kan saliter. Oh, heuh atuh daguan sakedeung nya, urang rek meuli heula ka tonggo. Kebong bawa. Kemana ya tadi gue liat aing aing nih kesel wah ya mah buah-buah ditipu aing duit aing awah ya mah. Thanks for watching.